Bismillahirrahmanirrahim. Wa likulli ummatin ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Fala yakfi badana yang khusus kepada seluruh sadana pimpinan Ustaz Ibnu Khair Habib Umar Abdul Habib Fikri, para kesepahan jamaah sadayana, bapak-bapak, ibu-ibu, ayah, ibu, ayahan haji, pemuda siaran budi, Tamina Pisan, Sastriawan, Pondok Pesantren Darul Fikir Al-Andalusi, bersama-sama insyaallah mudah-mudahan orang sadayana senantiasa dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dina kesempatan wangi anu kalintang berbahagia ayo orang sami-sami panjatkeun puji sinar syukur dan Subhanahu wa taala. Anu alhamdulillah wa syukurillah atas izin Allah, atas iradah Allah urang sadayana tiasa kembali dina ieu majelis taklim anu kemudian narraga pun kana sadaya kewajiban urang selaku muslim nyaeta ngalaksanakeun thalabul ilmi walaupun tadi hujan beberapa bagai kasarean untuk ini telepon malahan tadi saya nunggu pada itu Ustaz cecet ya bor-borokan itu kan gitu hampir gitu, tapi alhamdulillah kedua kali aku telepon dengan karena pertama ke kasare alhamdulillah bisa hadir dan walaupun kurang hujan, insyaallah hujan akan menjadi rahmat bagi Allah. Dari lap salawat wa salam alaihi maqrun adzan bil azim bagi hadis bakal junjungan Allah paribahan mulia junjungan urang sadayana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa insyaallah tabiat dari urang sadayana nungangkeun umat Kanjeng Rasul mudah-mudahan kahibaran ku rahmat sinar Allah subhanahu wa taala. Jadi jamaah majelis Darul Khair dipedusan kurang hari ini tentang masalah seorang yang mati yang berbuat hanya secuil perbuatan dosa disiksa ke Allah. Hai urang bolokot kumaha bolokot apalagi ayeuna urang ningali justru di taman sari ini malaikat Azrail keresepel berapa orang dalam jangka 1 bulan yang mudah-mudahan anu parupusnya dalam keadaan husnul khotimah ditampi amal saya dihampurkan amal anu awal mudah-mudahan sing di surga amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi urangnya tinggal membuat diri dibilang karena tadinya firman Allah wa likulli ummatin ajal. Jadi setiap umat itu mempunyai ketentuan batas waktu. Apabila ajal sudah datang maka tidak mungkin bisa maju ataupun mundur barang satu detik. Entah kapan malaikat Azrail mengambil nyawa urang yang penting dalam keadaan husnul khotimah. Jadi judulnya maut kayak namanya siap maut siap tarik kirahan biasanya manusia lamun ditanya tentang maut pasti arepung sebab ngadoang lagi hayang panjang berapa ratus tahun kita pengen panjang umur. Maksud dia makanya panjang umur itu bukan berarti umurnya yang panjang sampai 200 tahun. Yang penting kita akan dikenang. Lihat Imam Syafi'i hanya 54 tahun sampai detik ini beliau tetap masih hidup. Karena karya-karyanya dan juga hasil ijtihad. Makanya orang oke kudu kitu ulah nepikeun urang maut apa yang akan dikenang. Nang kagorengan kira-kira coba. Allahu akbar. Mudah-mudahan kebaikan kita yang akan dikenang. Makanya kita nggak boleh ketika ada orang yang mati itu
suul khoti non ngaranna suul non ngaranna goreng sangka suudon. Kita harus berbaik sangka. Makanya sok aya di batur mah usyidukum anak hadal bait khair puluh ting halus ting tebi. Tetapi kita harus mengatakan khair ya khair, baik ya baik. Usyidukum anak hadal bait ahlul jannah padahal wallahu a'lam. Tapi dengan zat kita, dengan prasangka kita, insya Allah akan mengampuni dosa-dosa. Ulah dos ya tobat poin. Makanya jadi dilema ulah pelit. Jadi pasti karena memang kita pun akan mati entah kapan. Dan ada tanda-tanda, ada tanda yang 4 yang kalau sudah tanda ini ada berarti udah persiapan. Ulah embung maut mah arek embung, arek daek, arek siap, arek siap pasti maut. Hayang nyaho tanda-tanda bakal datang maut. Ketika yang 4 ini datang berarti kita harus sudah ingat akan mati. Dari persiapan mah amal ibadah urang sing loba urang mah pancen siap cenah maut can boga amal loba tapi amal ngajidog wae. Tara daek beramal titah ngaji embung padahal ngaji itu amal yang paling besar saja. Urang yuk sareng 60 tahun urang ibadah teu kudu nyarita santri pang gede-gede ganjaran santri mata pang bodoh-bodoh na jalma lamun jadi santri. Maka sungguh sangat luar biasa anugerah besar bagi orang tua ketika anaknya mau jadi santri. Tambah alhamdulillah anaknya jadi santri kabeh itu masalah ngaji bisa atau tidak mah itu ketentuan Allah. Mana anu kahiji tanda akan mati itu ketika datang sakit. Ingin urangnya sugan ayeuna nya arek mun gering gede. Ingat eta teh lamun gering mah kana pae. Tapi ketika ayeuna urang dicagerkeun deui ya Allah. Bahkan sering orang ayeuna pamonya ningali nu maot geudeung nu maot geudeung nu maot. Ketika ayeuna maot alhamdulillah sok inget kana ayeuna geus dikuburkeun. Padahal Rasul berapa puluh kali setiap hari itu ingat akan mati Rasul hari bulan. Makanya orang makanya tak dunia wae sieun teu daan, sieun teu bisa ngarokok, sieun teu ngopi. Allah, jadi loba kasih makanya ketika sakit kita ingat kematian kan ulah gering wungkul ingat baik teh justru urang enggeus gering tuluy cager langsungkeun urang ingat terus karena mau caranya mempersiapkan diri yaitu cara dengan beribadah terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada pengajian dimanapun datang ya pengajian ya Allah dari mana pengajian dengan sadar detik wae. Masyarakat 2 RT ngaji 10 urang perwakilan doang perizinan teh untung si aya nu ngaji ge lamun eueuh nu ngaji wah geus kacau dunia. Padahal coba kalau se Indonesia jelema ada ngaji kabeh batak tong aneh ayeuna urang hampir dijajah mungkin sudah dijajah. Amin. Allahu akbar. Kenapa kita dijajah? Karena kita sudah jauh dari Allah. Karena kita sudah jauh dari Allah. Tandana kita di pengajian karena Rasul wae masjid. Di mana di masjid itu orang aya nu setiap waktu berjamaah. Aya paling banter salat maghrib. Maghrib nu rada pinuh mah depan saletikna pan ganjaran ge pangutikna. Urang mah ngararimpi wae hayang boga ganjaran gaji anu gede salat subuh mung berjamaah. Pan gede-gedena salat subuh. Terus kana isya
emang isya tuh bukan ayeuna ieu salat isya Alhamdulillah insyaallah alhamdulillah insyaallah itu geus geus ya saya nuncan berarti nuncan alhamdulillah imam geus tadi waktu isya terus kana asar kana zohor kakarakan maghrib sebab pang loba-loba berjamaah mah salat maghrib sebab pang saeutik-eutikna ganjaran jadi urang mah ieu hayang ganjaran nu jebrok tapi neangan nu leutik wae aya gaji hayang gede aya ganjaran hayang nu leutik jadi ketika sakit maka itu adalah tanda di mana kita akan mati ya mudah-mudahan ya emang lagi ari mah kudu geuring heula sebab lamun urang maut ngadadak punten rugi jadi hampir dosa beredak tabrakan belum tentu tapi lamun urang geuring heula tadi teh apa urang loba iman kayak geuring makan maut maca tasbih la ilaha illallah malahan maca tahlil subhanallah bacaan we dasir paeh ya jadi ketika itu maka otomatis dosa-dosa kita akan diampuni dan bahkan ketika ayeuna urang ngaharurung we lamun naon ngaranna lamun uriangnya itu tasbih di hadapan Allah teu kudu subhanallah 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 ngaharurung we terus berarti itu tasbih di hadapan Allah asal kita hiji malilate nu kadua timbulnya uban baru daken moal kaya ubanan ya uban teh teh huwis aya urang lamun aya huwisan ya maka rasa kumaha pareto teu pasti kabehan ge nya nu kakarek hiji dua sok dicabutan teh naon sababna era padahal itu tanda kematian. Lihat Nabi Allah Daud alaihi salam pernah Nabi Daud didongkapan ke malaikat Jibril malaikat Azrail langsung nanya Nabi Daud hari anjeun ena datang kaula rek naon arek silaturahmi we cek malaikat Azrail wa isungkur ada istilah ayat naon silaturahmi mah ngobrol-ngobrol udah mun rek nyebut nyawa be nya heula urang bisa kitu mah jeung malaikat Azrail enggak bisa seperti itu gimana Nabi Daud mah udah ya udah kalau misalkan kaula datang ka dieu nyebut nyawa mah kayak dibejaan ieu lama kelamaan entah berapa tahun itu Nabi Allah Daud alaihi salatu wasalam akan dicabut nyawanya tetapi malaikat Jibril tidak memberitahu nyaho-nyaho geus datang we malaikat Azrail rek naon ayeuna rek nyabut nyawa pan cek kaula baheulana lamun maneh arek datang ke dia nyebut nyawa kaula maka bebe jauh tak atuh ngawe-a siapa tengah pakai ngawe-a acan atau nggak SMS naon bebe jangan enggak ini enggak cek malaikat Azrail apa kamu tidak tahu kamu lihat kepalamu sudah putih atau belum putih itu adalah tanda-tanda bahwa aku itu melalui siap geus loba wisan siap komo bapaknya geus lain loba deui mah geus hampir kabeh geus menang WA mudah-mudahan urang husnul khotimah amin kitu urang mah mentana husnul khotimah udah jadi ketika datang uban berarti itu tanda datangnya kematian ulah di hidungan mun arek lamun geus bodas dibeureman di konengan ya teu naon kos jurig doang borok lawan borok hideung ai nama nu hideung di bareureman gak teu kaci atuh yang boleh juga yang ketika sudah putih baru dikonengan atanapi dibeureum silahkan pakai pacar kayak pakai naon ya ada naon misalkan ada satria tapi ustad kiai misalnya bolot pakai naon berapa lagi usuk perang ya ayo lagi jihad dengan naon supaya orang-orang Cina salieueun ya urang marakeun harari deui naon niatna untuk berjihad jadi katingali urang ngaroranya nu kadua naon cenah bubar kali tanda akan munculnya atau datangnya kematian
kematian itu ketika datang kembali. Dan yang ketiga, apabila sudah mengurangnya yang disebut dengan pelihara. Coba panon kurang ngerek normal wae disambung pakai kaca bolornya, kaca bolor kacamata. Ya Allah, lebihnya orang apa gitu nya dicabut saeutik ke panon kurang buru-buru kamana ka optik dipariksa meuli kaca matana geus meuli kaca matana murah purpose loh. Ada orangnya kudu gitu ya. Tapi alhamdulillah ya, sampai detik ini Mbak masih kena bisa baca, bisa baca kena kitab Nugara Rundul banyak. Pada kitab Nugara Rundul mah nu gondrong, barotas. Ini mau barotas biasanya ya, barotas pakai baris, barotas ya, barotas. Kitab kuning mah pakai nang barisan itu indah temaya tadi. Insya Allah makanya gitu. Jadi pangan ulah nepikeun kaita. Naon karena teh supaya ayeuna urang tong cepet-cepet lambur. Sering-sering lah membaca Al-Qur'an. Sering-sering membaca Al-Qur'an, sering-seringlah berzikir, membaca hadis dan lain sebagainya. Nah, itu orang mah kumaha atuh dipakeuna HP. Ningali HP. Ya Allah. Terus antri nama HP nya ini nonton budak sekadar pelok ke kakak hirup terus dibere HP. Ya Allah, mama terek nyaritakeun batu icu dihirup di astagfirullahaladzim mending geus bisa eta koer-koeran ya ibaratnya penket anyar naon karena aya Android ini aneh banget naon karena teh HP naon itu HP nu dikoer-koer teh akhirnya maksudnya gitu-gitu Allah ibaratnya apa tuh mereka mainkan kembalikan yang nama HP teh kada jadulnya. Lo penting mah HP mah ngukur gitu hiji bisa telepon, kedua bisa SMS. Ya, aika itu nama eta mah ya justru yang menjadi madarat itu ya kan ya Allah Rabbi ya nama takkan jujur we di mana ya nama seorangan ge karena masalah HP sepertinya ya udang sare naon leutik kakarak ayeuna setengah cok sapoe we ayeuna tong nyekel HP kira-kira betah naon kira-kira betah naon santri sih bisa ngawon teh namanya kudunya dicopot santri pakai kakaraknya makana tanda nu katilu teh naon teh iya mata kunaon mata sudah kabur matanya sudah kabur ningali ya. Lo terakhir di mana kalau sudah kurang pendengaran ya Allah ya. Mungkin kalau pendengaran jadi ngobrol aja batul ngobrolnya teuing teu kadenge asa ulah torek beneran kayaknya ulah bolot ke karakter etik tapi tetap itu adalah merupakan tanda-tanda bahwa akan datangnya kematian. Mudah-mudahan orang Samararot dalam keadaan husnul khotimah. Impian orang tidak ada lainnya. Kan baik dah maut memang merupakan satu non haknya. Maut itu adalah hak. Tidak mungkin ya, karena tidak akan ada seorang pun di dunia yang tidak mati. Jangankan kita, malaikat Azrail sekalipun tukang mencabut nyawanya, tetap dia akan mati. Kalau kelak di yaumil kiamah jelas tidak akan ada lagi kematian, karena kematian itu pun disembelih. Siapa yang menyembelih kematian nanti mah diwujudkan bagaikan seekor kambing ya. Jadi inilah mati pun dimatikan, dibunuh atau nabi dipencing. Dan salah yang berhak untuk menyembelih kematian itu adalah Nabiullah Zakaria alaihi salam. Jadi ketika sudah disembelih itu yang namanya mati, maka tidak ada lagi kematian. Nah, orang main nangis pasti dunia, pasti bakal marah dunia, bakal ditinggal. Ya mudah-mudahan sekali deh
sujud Allah Subhanahu wa taala berkah daripada pengawasannya urang selalu ingat akan kematian, dan ketika Allah Subhanahu wa taala mencabut nyawa kita dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan kita senantiasa diberikan ilmu yang manfaat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma rabbana ta'ala bagi alim ladzi yaqulu rabbi fakir wa ta'ala Rabbana fi dinina rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wasikum wa nasibi taqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.